Aturan wilujeng siang. Urang keur jalan-jalan ya. Urang Sunda kade. Ketinggal teh nya teh. Pemandangan endah. Eta teh lembur Cimerkiti, upami uninga. Cimerkiti. Gitu nya. Aduh. Rada leueur teh. Leueur. Merekanan. Jadi ini dia acara Sunda lah, lagu-lagu Sunda. Ieu pakaian kieu teu naon. Cing siriding teu boga baju, bilih aya nu bade masihan acuk ka abdi. Mangga. Manya pameget kanggo acuk istrinya. Gitu. Kaayaan ieu seputaran komplek ieu. Nanging komplek ieu teh nya tangtosna gasan dibangun. Ah. Dasar kabayang. Tah ieu seperti aduh, capek. Rujak, rujak. Aya tukang rujak dulu. Margi abdi mah seneng pisan kana rujak. Nah, kitu nya. Tetangkalan masih kieu. Tah kedah kieu. Kedah kieu tetangkalan. Kedah karek kieu. Margi sopami seueur. Tetangkalan kieu. Janten sejuk. Manya kota Bandung disebutkan kota sejuk, bajeng papanasnya. Tah kumargi kota Bandung disebutkan kota sejuk. Tangtosna seueur tetangkalan. Gitu tuh urang teh. Nya, urang teh dulur, ti mana we atuh nya urang teh. Cageula nya, urang cekapan sakitu. Mang Ojoy. Salah lah, Mang Otet. Tah kitu. Mangga.